Gas, gas, gas. Dagang naon, Om? Gas ya 2D ya. Ada mah. Urang teu butuh urang mah gas mah euy. Teu butuh. Yang naon gas mah da mau aya di mah ge. Butuhna naon atuh? Ah, urang mah butuh ge paku. Lain urang ye berat ya 2D ya. Mun paku mah urang butuh kembali hiji kurang dibayar 200 ribu. Bener itu. Bener, butuhnya dua. Dah ada mah aya atuh da dagang gasnya ge aya paku dah. Wani sabaraha? Hiji paku 200 ribu. Bener ya. Heeh, bener. Iya. Dia mun aya mah heueuh. Ah, Aduh, komplit ieu mah rek paku rek gas oge. Bayarnya. Bayar wayahna. Sugan teh euweuh tukang gas mah deka. Janjian, bayar perjanjian. Berapa ya? 200 ribu atau 100 ribu. 100 D. Ya. Ya. Kita Ah, beres 100 ribu dia naon meuli paku. Ah, aing ketempuhan tuh mah. Ah, wah, untung besar ya. Nun ya. Aing ketempuhan tuh mah jadi meuli paku jangan naon kitu ah aing mah. Brengsek.